ngapalkeun salatna. HP. Oh iya mang neng teh ya. Neng, iya HP yo. Neng, iya HP. Neng, iya HP. Kemana HP? Si Nyai dibukaan itu. Nah, iya teh anak kuing. So jadinya, hah? Luka ieu mah keing menak. Ah, bohong sia. Iya HP di mana? Di mana mangina gawat? Ngomong. Keing menak Bu, sumpah. Ah, sia bohong gawat. Terima kan nih, gawat. Gawat imah di mana? Ulah kabumi abi lah beli sisilan. Hah? Ulah kabumi abi abi. Teuing uing mah. Gawat. Di mana? Sok, Ibu. Gawat.
nya balik. Nya ayo gerak. Naon? Yuk, man. Ae, gini John balik. Ayo. Abi disangka maling ku ieu. Oh, gitu. Kira aku bapak si maling. Ayo usah. Mal kalabat kurang lereskeun. Oh, biasa di dia biasa. Kamu mah sok cari. Punten Pak, punten pisan. Nuhun ieu teh. Si Ujang ieu teh putra bapak sanes teu sopan abi nyarios kitu teh. Oh, mohon ieu si John putra abi, Cika. Ieu si Aceh anu bungsu. Pak, punten sakali deui nya. Abi bade naros. Nuhun ieu anu cikal, Mohon. tapi nah ieu ningan. Tos ayeuna mah kieu. Supados raos ayeuna mah Neng. Hayu urang dilebet ieu na. Nanti ngobrolna gerak-gerak supados raos di dieu mah ganeng. Ayo. Pak, tadi. Ayo balik. Mangga ibu salib bu. Yang John, dia ya, bu mangga salib dia. Pangyanakeun saiju kanggo si ibu. Abi, mana emang ulah cicing. Kumaha bu tadi teh? Ngara supados diperjelas di mah sareng ngeraos di tegarane. Dan Pak, punten pisan. Tadi teh abi teh ka pasantren bade ningali pun anak. Oh. Pek teh ningali John nuju nyepengan HP pun anak. Oh. Upami kitu pantos nyanak HP teh si John. Atuh nuhun cepnya. Dupi maksad ibu ka dieu teh bade kumaha? Mungkin Pak, Aa mah sanes maling. Cek meureun. Tapi mah Pak, kadieu teh sanes ukeun benda atau materinya. Punten pisan. Namun ieu punten pisan. Warah itu tungguan. Oh, perkawis eta mah insyaallah ke ku bapak urang lereskeun. Cep, buka tuh itu anu ngetrok. Bade kusaha? Dupi aya bapak? Aya. Aya ibu-ibu? Aya. Udah tuh udah. Salam nih ya kamu. Dok, Neng salib di dieu. Kieu bapak. Bu punten. Abi tadi ningali John nyandak HP, tapi saleresna John teh bade ngamankeun sanes bade maling. Tapi Neng yakin. Yakin Pak? Tah, kadangu Bu, ieu saksina. Ampunten ya Pak, sanes maksud abi nuduh John teh. Soalnya tadi abi ningali HP pun anak nuju dicepengan ku John gitu. Ampunten pisannya. Ampunten Ngamunkeun teh kasungkunnya. sabios-bios Neng keun. Ampunten ya Bapak. Ampunten. Mana banget teh Pisan sanes sabios-bios. abi maksud Teh hukumannya. sabios-bios Neng. Aduh punten anak kincu. Aduh. Cek punten ya. Neng. Hore, abi sanes maling, hore. Kami gitu abi bade permiosnya. Mohon mangga Ibu. Nuhun Pak. Mangga Assalamualaikum. Ibu. Mangga. Neng hatur nuhun pisan. Neng atos ngabantos ka Bapak atos nulungan pun anak ieu si John. Sami-sami Bapak, abi ge terang mana nu leres mana nu lepat. Mohon atuh hatur nuhun pisan Nengnya. Tah, kumaha Neng ayeuna mah upami upana Neng dijodohkeun sareng si John. Hore. Alim Pak,
Da abi ge terang putra pematara ibak. Permiosnya Pak. Mangga. Pak gagal. Dah siapa taramani, matakan gramali, sete ah. Wati. Gagal.